Ah, kunaon nya mun tos dahar teh sok tunduh kieu. Aduh, tunduh ah yang sare. Ih Neng, ulah sok diturutkeun lamun geus dahar hayang sare. Bisi kena gula, loba ke gulana. Carekeun eta. Wah, banyak ah. Nya Neng, gula. Kira-kira mun sakali tos sare makan menang sabar kilo nya ah gulana. Aing pamajikan aing geus oleng deui bae, loba teu ngadahar kejo emang ge. Maksudna lain menang gula berkilo-kilo Neng, gula loba eta bisi kena penyakit diabetes. Penyakit Neng, penyakit nyaho teu penyakit diabetes. Oh, sugan teh bakal aya nu masihan gula mun karek dahar langsung sare teh. Sugan aing mah erek menang gula gratis. Nyaho kitu mah mending keneh urang sare sing loba sina menang gula gratis efek teh kitu. Eh, kalah ka sare deui. Hei, ngomongan mah batur. Karek dahar tong langsung sare. Erek nyieun pabrik gula di dinya. Sare ya Neng. Aduh.